Duh, beng euy. Euy, Sabar teh kieu penting ayeuna mah euy. Asli anjing bete kieu euy. Oyageun wae lah yeuh. Hayu atuh. Sok atuh ya, di urang aya 20 tah. Sok mana kadewa doang. Asli urang aya tah 20 di urang. Belum Cina 20. maneh atuh. Sok atuh lah keluarga tong ngobrol. Ah, 10. Ah, anjing. Bae nu penting aya. Ben. Aya nu penting mah. Maneh udunan. Kan urang teh da mabok. Di dieu mah dek mabok dek henteu ge kudu udunan. Tah, dangu tak ku irung. Balila pisan lah. Kumis sakina deui. Balila pisan anjing. Kurang euy. Aduh, anjing kurang pisan. Oh, eta mah. heueuh. Si eta si Indin. Coba telepon. Coba cik. Cik. Lila, kira ge nelpon ge heuh. Kacau anjing si eta mah. Teu balik pisan. Budak atuh. Lila. Kuat ieu. Heeh. Kode verifikasi Anda adalah Saya 450. Tah, yang gitu urang teh. Aktif tuh. Aduh, aing mah euy. Kacau euy. Kumaha atuh nya? Eh lila. Euy, kabeneran pisan euy. Asli panjang umur ieu mah euy. Euy, di mana gua? Aya proyek. Mana wae atuh? Leh. Anjing proyek di mana euy? Ah, biasa di itu ujung kulon belah dituan lah. Kieu, Bray. Di mana di dieu? Kumaha sok kumaha? Kieu jadina teh. Aing gerah kieu peueun. Urang teh hayang mabok din. Mah? Mabok din. Ieu, Mabok. Eh, Bener pisan aing keur hayang bari mialog. Ih, kurang tapi duitna. Kurang? Heeh. Ah, Aya anjing teu. dasar pengangguran. Aya kalem sabaraha gitu. butuh sabaraha? Sok maneh sabaraha, maneh kan menang proyek cenah ngomongna. Heeh. Gaya nih proyek di mana Salah, euy? aduh duitna di mana ieu teh? Ah, Oh gila. iya aya. Mana, mana, Mantap. mana? Aya, aya. Obat aing duit aing Mana sih? 2000. Anjing. Beak ku ongkos ieu. Ongkos Heureuy, proyek kan, heureuy, cenah. heureuy. Teu balik. Kudu di Jadi ieu, juga ieu. teu apal aya di dieu. Apa cik atuh geus Cik, keluar. sabaraha, hayang apa atuh? Bomong aya mah lah. Ais. Bener Ah, euy. ti dieu cepet. Edan. Bomong lah. Proyek bieu teh euy. Heeh, nu hiji tapi edan lah meulina. Leh dulu leh Mantap. meuli leh. Cik atuh leh. Urang deui, urang deui. Ah, wayahna Aing we. keur capek leh atuh leh hargaan leh. Heeh, kudu apa sorangan Buru lah, atuh. jeung rokona leh. Buru buru. Din, mana ya asal loba duit euy. Biasa aing proyekan we bos, jual beli tanah. Edan. Jadinya tah maneh bisa rek ngarilu daripada cicing teu puguh ngilu jeung urang. Ai urang mah hayu Din euy. Heeh, Ai maneh sok. kumaha bing? Aduh, euy, teu bisa euy. Emang naha teu Emang bisa kunaon teu bisa? Urang aya perlu. Perlu naon? Biasa percintaan ke. Aduh, anjing anu kitu wae sih ieu mah nya. Kacau. Bae atuh. Heeh. Eh, tapi ngomong-ngomong Naon? ieu, si Soleh lila euy. Heeh, bener euy. Lila ka mana sok? Boborjo. Jauh. Heeh, padahal Bisa. nu deukeut we nya. Heeh. Eta beladinya ge aya kan. Aya. Heeh, tapi eta maneh ngomong-ngomong keren euy eta Heeh, proyek kan. Asli. Aing ge diajak kan sebenarnya ku Eta isuk baturan. ulang jam sabaraha euy? Jam 8 jam 10 lah. Oh, siap. Heeh. Tah. Anjing. Kemana wae? Lila tuh Lila. Soleh. Kita dareula Sok diukur lah diukur. ngendung. Heeh, teu balik. Dah. Nurut ka indung teh sia mah. Heeh. Eta Kudu. Kumaha we Din? Aduh, Ah. Din ah. Kok dibuka heula nya Buka kumaha? heula anjing sia. Maneh maboknya Tuh. sok balik Tadi, iya. tadinya. Peace teu. Ah. Balik maneh mah. Udah saya. Baru Beakeun dah we. sok we. Ah, bohong lah. Beakeun heula ih lemes ku. Eh, geus teu kuat. Jadi hayang Heeh, ieu. heula atuh dari kudu dibersihan heula. Iya, atuh mah diukna di dieu eta mah. Anjing wanian. Tenggel angen. Heeh, anjing. Eh, lebar euy mau bajir. Aku aing terek di ieu. Ah, Mantap, bos. euy. Malam sekarang pesta euy. Mantap, mantap. Gaskeun. Siapa dulu, Bos? Didinya heula atuh Heula. turunan gede. Lanjut Lu gaduh hajat. Mohon. Eta, cenah. Mantap, Bos. Mantap. Anjing aing kabitah kieu euy. Anjing. Eh, Eh, ngulin atuh. Sok. tengah rarokok sia. Mana tuh aya tuh? Oh, aing aya hiji. Bayar ya, tank man we barudak lah. Tah. Bisi ieu paham. Cetengeunah meureun. Anjir. Tah, Sambut ya gaduh hajat. siap sok. Sambut, sambut. Lanjut. Lanjut. Naon sia mana? Anjing aing menang bensin panjang kieu. Mantap wae bensin euy. Iya tuh sih. Ieu. Oh, mana kudu mana? Da udunan mana ge? Heeh, wayahna we Urang ieu tara mah. mabok. Eh. Tamaskeun atuh we. Tara mau. Tamaskeun mah tah. Sok kumaha cik? Anjing. Bener. Kieu pokona mah. Tapi lebar, Bos. Baik, meuli deui. Meuli deui proyek kan. Duit. Oh, bener. Eh, meuli Tong lebaran lah. Tong hesekan jeung maneh mah. euy, teu marawak teh lelahan kieu, teh lepar. Kacau. Anjing eta nu gelo, nu gelo, nu gelo eta nu gelo. Eta nu gelo. Anjing. Eta heuh. Ong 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 ong. Ong. Wih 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 wih. Anjing solem anjing ah. Goblok anjing ah. Balik le mana le. Ya deui we ong ong deui ong. Mah urang hayang sare euy. Ah, Hayang sare. ah sama main pisan. Urang sare yuk ah di ditu yuk. Ayo deui atuh lah. Ayo euy. Din din din. Mana kuat teu, Beng? Aduh. Urang sare. Anjing. Goblok. Lieur kieu anjing. Sia tepar, sia sarua deh anjing. Ah, untung si teu nepi kos kieu anjing. Atakna amun mabok tong loba teuing. Kaneng le kaneng le lah. Juga rek lu gawe moal mana? Gawe naon? Proyek. Ayo ayo ayo. Gawe naon, gawe naon? Mana? Naon mana? Hidup masuk sawak ayang eh eh. Aduh, kacau. Mabok ayang eh eh gitu. Ayo lah ser balik euy. Balik sorangan atuh. Aing deui, aing deui. Ayo, si boborangan atuh. Ngali juri kesieunan ieu mah. Anjing ke mah tong ngilu deui goblok sia. Goblok anjingnya. Beng, Euy. aing boga boga dendam beng ka si Meong teh heuh. Oh. Kamari kamari kan aing anjing di singsieunan ku jurig. Wow. Heeh. Aing neng balas dendam ka si eta. Aing mumpung di imah aya kain jeung totopengan adi aing. Hayu atuh. Urang samperkeun heuh. Hayu. Urang ka lebak heuh, jalanna muter. Heeh, hayu. Urang sok ayo anjing ah. Ayo. Mah kuat teu? Kuat. Heeh, iya, iya. Beng aing teh di dieu beng. Wah, dah tuh di tuh aya kain bodas mana bawa beng? Mana mau topeng? Eh, beng mau topeng. Geus beng. Geus anjing serem kieu heuh. Topengna anjing ada aing meuli ting di mana. Kalem kalem kalem. Bisi raya. Kena raya beng euy. Gua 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 gua. Kumaha? Kabur simpan bae. Mah saprak mang ngaronda mah ieu kampung teh jadi aman lah edan euy. Yo atuh da bolon aya urang mah tuh katingal di bangsa teh ku aing diteribeuleut aslina. Heueuh. Heueuh. Tara ngabawa wayah kieu. Aslina. Aslina. Ya tuh mah ayo urang kaki dulu yuk. Ayo. Ngaronda tuluykeun. Ya. Ya, ya. Ih, aya nu goleh. Oi, oi. No, lain kerupuk. Eh, sia mah heureuy wae yang diteribeuleut ku Ai. aing. Cing urang tempolannya cing Sok. cing. Ah, ini buah alkohol ieu mah. Mabok berarti ieu mah. Cing cing ieu nanti cobaan. Aya anu ah, luahan. Oh, cigana mah ieu mah anjing. Kumaha tuh? Pak RW, Pak RW. Lapor we ka Pak RW. Ayo atuh. Ayo. Ayo sia ka mana? Ke Pak RW. Iya bantuan heula atuh. Ada Mang mah gede awakna bisa kepangku. Eh, sia atuh dah hese. Thank you. Pas wengi teh Pak Ustad si Meong teh sareng abi, Oh. sareng Soleh. Ngadagu mau mabok. Mohon Pak Ustad. Ai Soleh mabok. Itu tapi mau ditamaskeun unggul. Matak ayeuna mah kedah jadi contoh tos aya korban Mohon Pak tina Ustad. alkohol. Mohon. Matak lah. Boga duit teh tong parabok maneh teh. Heeh leh, nuhun. Mang, nah tadi borang teu ka makam teu ngurupkeun. Kadang beurang urang ojol euy. Udah mah bogonangan saeutik, pamajikan jamureun wae dibere saeutik mah. Ah, timbang mah payah eleh ku pamajikan. Ah, ada tajan awak badag oge. Upama pamajikan mah keok angel sarua. Tadi si Kardi teh aya arobaan di makam teh si Kardi, si Imron. Nah atuh ayeuna kamarana? Ada milu ngarona. Sok atuh gerak cik WA atuh telepon. Telepon Heeh. Oh. Kala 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 ya telepon. Oi, Di mana Kardi? Iya ke di jalan. Tadi yang ngarona. Oh, sok dagoan di dinya. Oh, siap siap. Urang ieu Dagoan, heuh. Sedang di nepi. Siap. Oh, sok sok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk. Kumaha cenah ada ka dieu? Heeh, ka dieu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Geuning euy. Lobaan personil ayeuna mah. Teu keun deui atuh ngarona teh ayeuna mah. Kamari mah urang euy Naon? ngarona jeung si Dayat tungkul duaan. Duaan hasilna. Aslina mah. Mang, nah bieu asa teu nempo di makam euy. Kan bieu barang mah urang sibuk ojol. Oh, sugan teh sibuk diet. Pedah we aya beja kamari mah mindeng lari cenah. Eh, lain anjing. Ah, kembae teu milu ka makam ge da moal matak disetrap. Bener di? Bener teh nih ya? Benar. Eh, iya urang teh mau kopi euy. Nanya ngobrolna ngopi heula teh. Bener teh. Bener. Nih, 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 tinggal kopi. Nah, nah, nah. Sebelah. Ai sariang adon-adon deui wae goblok. Emang, emang. Bron. Tadi milu tahlilan teu? Milu atuh ya. Ah, engke we urang mah dek ngilu tahlil mah katilu jeung katujuh meh ngilu meh meunang idangan. Ah, sia mah ngarate idangan we hungkul anjing. Eh, mang kan ngarah idangan teh engke teh kurang dipake di dieu ngaropi meureun. Ade Bener teu? tah ide. Heeh. Naon da aya beja maena teh mang tahlil katilu jeung katujuh katujuhna ka 40 poeanana teh kudu make surat izin atuh eta teh. Riweuh. Keur corona kieu mah heueuh matak ribut can kudu ke RT, ke RW, desa, kecamatan, ke polsek. Ah, lieur. Ah, geus tong ngomongkeun ka itu lieur. Nih ngopi. Tah, sebelah. Tah, bumbuna. Minantu saha cenah je? Asik doang pacar le. Geus atuh ah ngaropi wae bisi barodo urang ngarona we yuk ah. Bisi aya nanaon warga. Ayo, Ayo, Tah ieu center kade bawa. Ayo, ayo. Siap. Siap. Oh, nu poho. Eueuh. Oh, ayo lah. Ayo, ayo. Udah atuh ngarares. Mang, oh, mang. Euy, urang teu bisa ugeut. Naon nya? Ah, jalan-jalan ah, jangan rokok. Kunci, kunci, pantuan deui. Salah anjing nu aya ge panto di kuncian, Oh. lain kunci di pantoan. Oh, siap. Siap. Eh, lain ngomong-ngomong, eta kejadian si Meong kumaha? Kan ente bareng jeung si Meong. Oh, buat bisa maot gitu ku jaket aing mah heran, aneh. Oh, kan kieu nya. Pas urang indit, eh urang indit, naon ngaranna teh? Nganter. Nganter. Heeh. Mana merambok tuh si bos. Heeh. Pas si bos teh elehan. Heeh. Urang jeung si maneh jeung si Abeng teh nitah urang. Heeh. Anterkeun cenah ka imahna. Teh kan nu cager. Heeh. Terus urang teh nganterkeun we tapi ka imahna. Eh, can encan kita can tapi ka imah. Pas di pertigaan Heeh, aya jurig. Jurig. Heeh. Oh, soak meureun nya. Heeh, soak. Pas nongol, Heeh. urang mah langsung lompat. Lompat. Heeh, si Abeng eh si Abeng, si bos mah Heeh. cicing. Tinggu mah urang teh ningali ada fokus da sieun. Sieun. Pas nah, pas dinya baliknya jeung si bos teh. Heeh. Tah si Abeng ge balik. Heeh. Tapi teuing ka mana jalanna? Jalan ka dieu. Oh, orang beda jalan. Beda Tapi kan jalur. Ngomongnya mah balik. Heeh. Padahal kan di mana tetanggaan. Heeh, sajalur. Heeh. Tah, aing curiga namanya si eta anu nyingsieunan si Meong teh. Wah, Heeh, dah si kan si Abeng ge apa meureun? Si Meong teh sieunan ku jurig. heuh nya urang ge da sarua sieun. Sok pingsan. Matak lompat. Heeh. Heeh. Tah, pas bae jam 8 di WA, di telepon, teu diangkat, teu dibales, heuh oh we. Oh jiga nama ngilangkeun jejak, teu tanggung jawab pisan jelema teh. Anjir. Eh, goblok teh jelema teh. Kumaha tuh? Tetep we lah. Oke, meureun panggih deui. Heeh. Urang baliknya Nah, geus balik deui kamari kuatan. Ayeuna dari awal. karek jam sabaraha? Jam 11. Eh, dari awal euy. Oh, atuh. Nya, Heeh. urang sugan atuh aya barudak lain nya. Heeh. Lur, tolak miskin hiji. Eh, tolak angin. Pura. Nya, heula nya. Ayo, siap. Nah, urang teh kamari manggihan bayi teh di dieu. Heuh ya. Heeh, bener. Oh, aslina aslina anjing ini geus urang ayo yuk. Yuk, bari urang ada ngomong. Anjir, aya nu ngaronda euy. Minta udud dah. Mang, minta udud. Anjing. Curi. Kunaon sih? Wajing, curi. Anjing, anjing, curi, anjing, anjing. Iya, gitu aya aya jurig di paling mana jadinya? Itu di kidul. Di kidul. Sok heula eta salah heula. Oh iya, punten. Ada uya. Jurig. Sieun, sieun ada uya. Emang, emang. Ayo kade, jalan kade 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 jalan. Aslina, urang mah di kidul. Oke, kunaon di Saripu ieu kunaon? Di belah mana, Bang? Di kidul, Pak Ustaz. Ini di Mas Meong, anu di Mas Meong. Ayo urang datangan we. Kidul. Heula tuh Pak Ustaz. Astagfirullahaladzim. Nah anjeun buat ngaheureuyan umat manusia. Abi nuju milarian si Abeng jeung si Ndin. Nah, aya naon itu si Abeng jeung si Ndin jeung anjeun? Abdi bade nyampaikeun bahwa si Ndin jeung si Abeng tos maehan abi. Abdi mah hoyong si Abeng jeung si Ndin ka pihak berwajibkeun. Oke, eta mah diuruskeun ku abi. Ayeuna mah anjeun mah uih we ka alam anjeun nyalira. Nuhun. Bismillahirrahmanirrahim. Uih. Nah, bener mana ini lumayan sih, Meong? Bener, Pak Ustaz. Kunaon bet main sih, Meong? Abi net nang Pak Ustaz. Geus ayeuna mah maneh kudu tanggung jawab, kudu diserahkeun ka polisi. Tos ayeuna mah nu ngaronda sana we ka polisi ayeuna mah. Nuhun, Pak Ustaz. Mun. Teh aya iya aya perlu euy keluar euy. Emang perlu jeung saha? Nah, biasa aja si cinta teh. Ah, Salah. Itu mun ngobrol kadang itu. Siapa? Orang naon Suara suara ieu. Di bawah. Mulai. Emang. Emang. Lila anjing lila. Lila mah sambut. Ente lah. Sareng abi Pak Ustad. Tah, sareng soleh Pak Ustad. Mabok heula. Riweuh ayeuna mah. Sorea. Ayeuna heuh. Ah, geus Korea. Di dua Mulai. Eh motor. Eh motor. Kunaon sih? Iya, ini kopinya. Naonana? Naonana? Bawa kaki yuk. Drive, tahu.